Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Materi dinten ayeuna ngeunaan dongeng. Mangga regepkeun supados anjeun paham kana materina. Dongeng atawa dangiang mangrupa salah sahiji golongan carita dina wangun prosa atawa lancaran. Nilik Wandana jeung eusina dongeng teh kaasup rekaan baheula. Ilaharna dongeng teh pikeun barudak. Patempatan anu jadi latarna mindeng tetela, gambaran kaayaan baheula, tokoh-tokohna henteu manusa wungkul, tapi oge sasatoan atawa makhluk sejenna. Dongeng eta carita nu teu kaasup akal jeung teu kajadian. Biasana sok caritakeun kajadian-kajadian jalma baheula. Numutkeun kamus dongeng teh babad meunang ngareka. Babad karangan anu henteu kajadian saenyana anu moal jadina. Budi Rahayu Tamsah netelakeun yen dongeng mangrupa carita rekaan anu mere kesan pamohalan tur ukuranna parondok. Dongeng mimiti gelar dina wangun lisan sumebar tina hiji jalma ka jaman liana. Tur teu kapanggih saha nu ngarangna lantaran sumebar dina wangun lisan teks dongeng babari robah atawa leungit. Jadi dongeng teh carita nu teu kaasup akal. Sami oge sareng babad. Babad teh mun di basa Indonesia mah namina hikayat. Ya, sami wae basa Sunda basa Indonesia aya mirip-miripna. Tah ayeuna kunaon dongeng teh babari robah soalna dongeng teh didugikeunna tina mun ceuk cara basa Indonesia mah dari mulut ke mulut. Tah eta teh matak babari robah. Jadi si A nyampikeunna kieu terus ku si B disampaikeun deui ka si C saumpamana. Pasti beda nu disampaikeun ku si A. Tah matakna dongeng teh babari robah. Dongeng teh dibagi kana 7 rupa. Aya dongeng sasatoan, dongeng babad, dongeng kahirupan jalma biasa, dongeng miteu, dongeng pitineungeun, dongeng pamuk, sareng dongeng sasakala. Dongeng sasatoan nyaeta dongeng atawa carita rekaan anu eusina ngajarkeun moral atawa atikan budi ku kituna carita teh ngagambarkeun pasifatan watak jeung budi manusia. Jadi dina dongeng fabel ieu biasana tokohna diwujudkeun binatang nya. Contohna dina dongeng si Kancil saumpamana. Tah eta teh kaasup ka dongeng fabel atau dongeng sasatoan. Biasana nyaritakeunna sapopoe tapi amanatna ngajarkeun moral atawa atikan budi. Tah terus aya dongeng babad. Nyaeta carita ngeunaan kapahlawanan nu nyaritakeun kahirupan manusia di masyarakat jeung dina sajarahna. Dongeng babad mangrupa carita peperangan di zaman baheula, umumna nyaritakeun tokoh nu legendaris sarta panjang tur eusina kapahlawanan, jalma sohor atawa lalampah nu dipikaseurieun. Tah contoh dongengna nyaeta dongeng Siliwangi atau dongeng Dipati Ukur. Tah eta dongeng nu nyaritakeun ngeunaan kepahlawanan. Terus aya dongeng kahirupan jalma biasa. Tah eta dongeng anu eusina nyaritakeun lalampahan hiji jalma anu dianggap mahiwal ti batur. Caritana loba pikaseurieun tapi ngandung hiji atikan. Contona dongeng Si Kabayan. Terus aya oge dongeng Abu Nawas, Nasarudin, Si Congcorang jeung sajabana. Jadi dongengna eta dongeng kahirupan jalma biasa nu aya bodorna kitu nya. Tah teras aya dongeng miteu. Dongeng miteu nyaeta dongeng anu nyaritakeun lalampahan hiji jalma anu dianggap aramat ku masyarakat. Umumna dongeng miteu teh raket patalina jeung kapercayaan masyarakat kana alam gaib. Carita dina miteu umumna ngalakonan kajadian alam dunia manusa jeung ayana maot. Aya oge miteu anu nyaritakeun ciri has sasatoan, wangun topografi, tanda-tanda alam jeung saterusna. Tah biasana dongeng miteu ieu teh contona dongeng
Nyi Roro Kidul, dongeng Munjung, dongeng Maung Kajajaden jeung dongeng Ngipri. Eta teh kaasup kana dongeng miteu biasana nu aya mitos-mitos atawa horor kitunya. Tah terus aya dongeng dongeng Piteungeun. Nya eta piteungeun teh nyata eusina mangrupa tauladan pikeun kahirupan manusia. Contohna Cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok. Terus aya dongeng Pamuk. Dongeng Pamuk nyata dongeng anu nyaritakeun kagagahan atawa kasakten hiji jalma tur bisa aya patalina jeung tokoh atawa kajadian sajarah. Ta contona dongeng Prabu Siliwangi. Eta sami jeung dongeng ieu nya dongeng naon teh tadi nu babad nya nu nyaritakeun ka pahlawan. Dongeng Pamuk sami jeung dongeng babad, hampir-hampir mirip lah gitu. Terus nu terakhir aya dongeng Sasakala atawa nu biasa disebut legenda. Ta eta carita rakyat anu dianggap ku nu boga caritana minangka hiji kajadian nu bener-bener kungsi aya. Lumangsungna eta kajadian dina waktu nu can pati lila. Serta tempatna di lingkungan nu geus dipikawanoh ku urang ayeuna. Ta biasana dongeng contohna dongeng nu legenda teh sarua jeung Kos Malin Kundang atawa dongeng nu Tangkuban Parahu. Ta eta kajadianna carita rakyat gitunya. Unsur-unsur pawangun dongeng nyaeta aya tema. Tema nyaeta ide, maksud, atau tujuan anu hayang dihontal ku pangarang dina hiji carita dongeng anu baris kapanggih ku pamaca atawa pangreunge sabada maca atawa ngadengekeun dongeng. Kadua aya galur. Galur teh sok disebut plot atawa alur carita. Kajadian anu sambung sinambung pikeun ngawangun jadi hiji lanjeran carita. Galur dihartikeun runtuyan jeung patalina kajadian anu dicaritakeun ku pangarang ti mimiti nepi ka pungkasan jalan carita. Galur bisa dibagi jadi 3 rupa nyaeta galur merele, galur mabok tengah, jeung galur campuran. Atawa nu disebut alur maju, alur mundur, sareng alur campuran. Terus anu katilu tokoh carita atawa palaku nyaeta jalma atawa pihak anu ngalakonan dina hiji carita. Atawa nu sok dicerpen mah biasana disebut watak nya atawa perwatakan. Nu kaopat aya latar atawa setting nyaeta waktu jeung tempat kajadian hiji carita dongeng. Anu terakhir aya amanat nyaeta pesen pangarang nu hayang ditepikeun ka pamaca. Umumna amanat tina dongeng mah tara nebrak tapi karasa sanggeus rengse maca atawa ngadengekeun hiji carita nu sagemblengna. Jadi amanat mah biasana aya di akhir carita. Ciri-ciri dongeng. Nu kahiji caritana pondok. Aya bagian pamohalan atau bagian anu teu mungkin kajadian nya nu teu kaasup akal. Asup kana wangun lancaran jeung ugeran. Anonim teh nyaeta pangarangna teu disebutkeun atau pangarangna teu apal saha. Jadi disebatna anonim. Mibanda sifatna pralogis, sifatna tradisional, pola ngadongeng sok angger. Jadi pola ngadongeng biasana nyaritakeun si hiji jalma ti leutik terus nepi ka gede aya kajadian naon wae nepi ka suksesna atawa nepi ka akhir caritana. Ta biasana pola dongeng mah sokos kitu nya. Mun dijabarkeun ti pola dongeng teh biasana mah lolobana alur maju gitu. Nu terakhir fungsi dongeng nyaeta ngarah anak incu urang nyaho kana turunan, kana pancakaki, jeung kana asal muasal tempat. Atawa nyaho kaayaan lemburna, boh kaayaan alamna, boh kaayaan tali parantina. Terus aya oge
daerah manggih luang tina pagawean karuhun pikeun bekal hirupna jeung pagawean berat karasa leuwih hampang. Jadi intina fungsi dongeng teh nyaeta ngalestarikeun budaya ti carita-carita daerah nya kitu atawa ngalestarikeun budaya nu ti keur baheula nu tos aya. Jeung deui fungsi dongeng teh tiasa nyandak hikmahna tina kajadian-kajadian nu dicaritakeun. Sakitu wae materi ngeunaan dongeng, mangga dikerjakeun soal latihanna. Upami aya nu teu kahartos mangga ditaroskeun. Hapunten milih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.